Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Araya. Aya. Nini aya. Aya. Parawan. Aya. Rana. Randa semakin di depan. Iya, setelah Rana-Rana gini penting ngeroyoh ngaji. Ayo, jadi mana ya Rana ngunas. Daun awi, daun gedang ngalana dipartikan manawi kerharudang cobi ngajawab salam sorakna rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan nu ngawaler salam sing enggal ka Mekah. Amin. Teu cukup ku amin, teu da kudu daftar. Ari amin tarik, ari daftar encang. Da ka Mekah teh perlu dukungan. Saya dukungan mah loba duit ge moal indit. Alhamdulillahilladzi ja'alal auladahumul amanah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Suma auhayna ilaika anittabi'a millata Ibrahim hanifa. Wa qala aidun la khaira fi kasirin min najwahum ila man amara bisadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. فَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا. الْآيَة صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمُرَادِهِ. وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَدِّبُوا أَوْلَادَكُمْ عَلَى ثَلَاثِ خِصَالٍ: حُبِّ اللَّهِ وَحُبِّ نَبِيِّكُمْ وَقِرَاءَةِ الْقُرْآنِ. Al-Hadis Sadaqallahul Adhim wa Sadaqa Rasuluhun Nabiyul Karim wa nahnu ala dalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil Amin. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Hapunten kehadap. Jadi mih kaciri nunudu dan tinggal mengor. Raos caket sarang ibu-ibu. Ibu siap ngaos? Iya abdi terbiasa naik jam 10:30 tos pada jam 11. Tapi ibu semangat masih kene siap? Siap. Wios dugikeun ka jam 12? Siap. Dugikeun ka subuh ge wios? Siap. Luar biasa. Orang dieu mah ngaji tepi keun ka subuh ge wios. Itu teh ciri ibu-ibuna ahli ngabohong. Bingah nu taya hingga na alhamdulillah dina wengi ayeuna Bapak Sohibul Hajat sakulawarga ngayakeun pangaosan nu dipolati anggalna nu hadirna jalma rupa-rupa aya ibu-ibu jeung bapak-bapak para pamudi sareng para pemuda.
sok bantuan nyora. Karunya bisi nyirin hatena tekasebut ngarana jeng statusna yakin dina peting ayeuna aya duda jeng rang. Tujuan masarua urang sadaya angkat ti bumina maksan bade ngabdikeun diri ka Gusti Allah Subhanahu ngalangkungan ieu acara muga-muga urang sadaya simpayus munggu Allah Ta'ala di dunia urang jara di jalma anu bagja bari tarakwa muga-muga di akhirat sadayana sing jara di ahli surga. Amin. Kirang kompak aminah. Amin. Tadi lain ayeuna. Bingah dina ati sanubari sabab Bapak Sohibul Hajat sakula wargi dina ieu wengi ngayakeun syukuran wirehna putrana parantos dihitan bahkan alhamdulillah tos damang deui. Nu hadirna ieu jalmi rupi-rupi aya pameget aya is. Kaum buruh pegawai negeri, para pedagang sareng para petani utami nu sok ngareugeureugan ku ilmu agami. Dina ieu wengi tangtos aya para ulama sareng para kia. Tujuan urang sadaya angkat ti bumi sami maksan bade tolabul ilmi. Mugi-mugi simpayus munggu Gusti di dunia urang jadi jalmi anu sajati. Mugi-mugi di akhirat jara di ahli sawargi. Amin. Ya Robbal. Amin. Nuju ngaos mah ibu tong ningalikeun kabingung. Karena ngaji mah kita berusaha hidup itu harus bahagi. Sanajan di imah mah urang teh loba hulang-hulang. Nah, nari aja kana hutang. Paingan nu tengah mah ngajina teh jiga keur bararingung. Eta we meureun keur mikir da isuk rek papangi jeung Mang Aam. Lain Aang Haji, Aang Suran. Geus jatuh tempo. Matak motor ge disadana lagi kalah nyiniran. Digas teh setoran, angsuran. Di bawah mengkol ge direm teh kalah kredit. Yah, eceh. Keur ngaosna kudu semangat sabab eueuh deui kabingung, kasusah ubarna iwati ngaji. Siap ngaos? Siap. Ubar galau ngaji, obat bingung. Ngaji. Sok atuh kompak nurariweuh. Pararusing ngaji, nyeri hate ngaji, salaki leungit ngaji, ngaji. Salaki leungit kalah ngacaprak mapai jalan maca Yasin Allahumma sholli wa sallim wa barik. Amin. Darah mah ieu teh darah nu artos teu. Garadu hutang teu. Kusu ngaosna, mudah-mudahan hutang teh lunas. Amin. Apa kitarik. Ya nu amin nu tarik teh ieu teh nu gede. Tanagan. Urang deregeun ibu ngaosna. Ieu teh tos taruang teu acan. Tos dibagi snack nya. Tos didalahar. Tos CF. Di dia mah kieunya kana dahareun mah tereh CF. Berarti urang dia mah ngajina teh nu penting da naik ini. Lamun ibu nu diuruskeun tuangan jadi ngaos mah teu kedalami. Nu priyogi mah urang singkat padat melekat ulah hilap uih nyanda ilmu anu manfaat seberkat berkah. Salatullah salamullah kela pokona nu teu nyora ibu awas moal kenging syafaat sabab sakali mau salawat urang kakang jeung nabi Allah bakal masihan 10 rahmat. Amin. Tong wae amin da acan-acan oge okay, heula. Insya semakin banyak ibu membaca selawat semakin banyak Allah memberikan rahmat. Bahkan engke di yaumul kiamah ku Kanjeng Nabi bakal dipasihan syafaat. Yuk sadayana salatullah. Salam ewon. Ala toha rasulillah salatullah.
sakali deui salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bapak hajat sareng ibu hajat, mugi-mugi ditambih barokah. Amin. Putrana soleh soleha, ibadahna istiqomah. Iya sadaya jamaah, mugi ku Gusti ijabah. Sing sarering angkat jarah ka Mekah sareng Madinah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Oh, muhirup nyora. Salamullah ala yasin habibillah. Laki tukang kamera ting hirup ting pae. Meni loyo kieu teh. Nah, jadi lamun salaki ibu loyo, salaki ibu ayeuna katingali letoy, eta teh ka hade ku euceuk ku suami ku istrina harus banyak diperhatikan. Jadi lamun salaki leuleus teh eta teh ibu kurang dibere su sumanget lain susu. Anu cicikan susu. Atuh salaki dibere susu wae mah moal kalah ngaji ngabinyel we meureun. Lamun ngaji ulah ngobrol wae, komo bari ngoprek wae hape. Sampai dua. Komo bari ngadon tibra sare, bisi dirawu kukelong hirup kadang loba nyeri hate. Komo lamun teka bere beel nu disalah kena bapak RT. Sok sekali majar maneh goreng hate. Salawe mah 25 aya injuk dina meja, awewe jaman ayeuna lamun manjuk karabe meja. Yuk atuh aja salawat salatullah salamullah tarikan ala semangat hilang. Habibillah salawe mah 25 sopan tuan noyena ungu tungtung nawe ungu cah mobil sedan cetna hejo awewe jaman ayona bisa dandan te bisa hejo. Dina kalapa ayam kacang polong meli ali di pasir kirisik, eta si bapak meni teureun melong ningali abdi mirip Dewi Persis. Tari kolot bojong kaso ka pasar mawa rancatan, beki kolot ulah beki ngaco mung sholat sholat acan. Yuk sholatullah terakhir salamullah ala toha rasulillah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik dengan bacaan sholawat. Semoga kita di dunia mendapat bahagia. Amin. Hoyong ibu bahagia? Hoyong. Ari bahagia mah da betah hirup teh. Komo nu geus rumah tangga mah
buka pakaian weuteuh dahar subuh kompak atau bantuan imah pageuh weuteuh pamajikan carang reuneuh kolor teu weleh baseuh tunggal peuting ngeureuyeuh bahagia. Sabalik mah emak tina bahagia mah sangsara, hate capek, jantung kusut, awak begang, panon celong, pikiran sulit, diuntreup ku bingung, diprovokasi ku khawatir, pikiran sumpek, sirah balideg, irung mepek, ceuli budeg, geletah gejan, awak keyebet, mata rusak. Ditambah ku budak kabeh geringan, nu gede TBC, nu cikal amanol, nu leutik cacingeun, nu bungsu bisul, nu awewe conge, ritu. Mata kahade singkaruat oh ibu da dunia mah bukan tempat ayeuna bahagia. Mun euceu ayeuna keur bahagia eta teh sebuah hadiah ti Allah. Mun akang ayeuna di dunia ayeuna keur senang itu bonus ti Allah. Karena dunia aslina bukan tempat senang tapi tempat ujian, tempat cobaan, tempat riweuh jeung tempat capek. Makana salaki ibu sarajan idit ngaji papatahan heula bapak sing kuat iman. Itu komo rek ngaji mah di jalan sok papangih jengeran ranjo kehidupan si di Jikarana. Mata tadi sahur MC sekarang banyak wanita-wanita kepala rumah tangga nunggus rumah tangga banyak korban karena apa ibu? Faktor ekonomi. Ya, ece ridokeun, tarimakeun, syukuri, nikmati apapun pamere ti salak. Sanajan saeut. Mere duit sapoe 5.000 alhamdulillah. Salaki usaha 3 bulan teu balik-balik inna. Atoyna kaos. Salaki lah disangka pae. Balilahi. Bu. Bu. Sok syukuri ulah kalah ka unyak anyu kanu ribawi di abdi mah da sok unggal poe kemis teh teh sok aya grup ceuk di jero grup na teh ce Oneng aya ce Titin aya ce Kokom aya ce Imas mun aya ce Nur aya ce Acah ngariung di mah ce Eti aya teh geus ngariung di mah ce Eti teh di luar teh bade arah remok sayo berjanji aya kitu di dieu. Gerak tarobat istighfar moal barokah. Ka anaknya moal soleh-soleh di paraban kunu riba mana udu? Iya. Onceu mikiran dunia da dunia mah moal dibawa maot tapi nu bakal dibawa maot saha tah doa-doa anak anu saro. Sedengkeun anak bisa soleh kumaha indung jeung bapa? Istrina solehah, suamina soleh. Oh, kotak Neng teh nu acan nararikah nya. Jangan memandang calon suami itu yang ganteng. Geus nikah mah teu perlu ku ganteng. Betul. Tidak perlu dengan cinta, cinta mah teu lila, mata pilihlah suami teh anu jujur. Anu tanggung jawab. Anu gede perhati. Pilih salah kita teangan anu gede kan. Mohon gede nu kitu geus. Iya, Cuk. Ngecaprak. Naon gede nu kitu ge leuleus teu bisa dipake. Allahumma salli wa sallim wa barik. Amin. Dan pasti seorang suami pun yang mendambakan seorang istri bukan cantiknya. Jang naon cantik oge ari tara ngaulaan salaki. Wah. Betul? Makana punten Bu, jadi istri teh sing hararideung, ladenan kaulaan, balik ngaji hareupeun salaki teh ngadang. Ngadang danan diri, ngadang ngukeun obrolan salaki, lain ngadang kak ceti. Jadi juga langkak. Nih gak bayang lah pun salah kita liwat dari ayah nak kio. Cek salah kita di itu ya maka kaki dong. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ibu. Ibu. Ari ibu pun dalam ni umpanin darus. Ari ibu jeng salaki. Osok pas ya. Sok jujur we, osok babaeun-baeun. Osok parere omong. Osok jemedut teu puguh judul. Tapi sok akur deui. Makana punten akang, palebah dieu. Jangan menyalahkan wanita, jangan 100% menyalahkan
kunyak anjuk bari tarawe beca. Mungkin kesalahan aya di salaki. Kunaon teu ada duit? Duh, ya korban kalau pro. Tersangka ngahuleng meceh. Makanya Nabi Muhammad menyontoh. Oh, istri itu tidak boleh disakiti, Pak. Istri itu tidak boleh dikhianati. Jangan sampai terluka hati. Sok korban kalau pro. Bu, ibu, iya nuga dua hajat ya Bapak Sarip ini. Bapak Sarip. Oh Bapak Sarip, atuh teu molotot biasa we. Ari istri nanti ibu naon? Iya. Hah? Iya. Ibu Lia putrana sabaraha? Opat. Berarti Ibu Lia sudah 4 kali melahirkan dan Ibu Lia sudah 4 kali ngalaman hamil rahimna diheuleuran ku putra opat tah ibu. Makana punten Pak, bukan saya karena saya wanita. Abi lain pada ayeuna awewe rek ngameunangkeun ka Ece. Tapi akang teh kudu ngemut. Sagagah-gagah nak lalaki, sakuat-kuat nak pamengket, tidak bisa Pak mengalahkan kegagahan wanita. Soalnya mau rekeprok-keprok kabeh. Makanya pun tanpa dalam hadis, dalam keterangan, ayah opat hal nu teu bisa dipigawe ku lalaki ngagukur ku awewe. Awas. Tinggalin, ayah tinggalin di Padang tukang kamera. Hiji ibu, lalaki mah teu bisa men. Sakaya lalaki nu men. Aya mencret. Dua, ibu nu teu bisa dipigawe ku lalaki hamil. Pernah salaki ibu hamil? Ari ngahamilan mah osok. Punten, Pak. Makanya akang itu beruntung punya istri. Komo akang ayeuna geus gaduh buah hati, ladang cinta ibu jeung bapa, ladang cinta suami dan istri, salaki jeung pamajikan. Sekalipun ibu geus kolot ieu mah, da salaki teh geus eueuh bogoh. Betul. Jawab ibu, go bogoh kene teu ka salaki. Sing tarik pun teu bogoh-bogoh. Sok lamun ape. Ibu bogoh kene teu ka salaki ayeuna. Sok pasia, sok pabaun-baun, sok parera omong, sok jemedut tepuku judul, tanda itu ibu tegus tepuku. Betul? Leres? Jangan kaki ibu yang menjawab saya yang bertanya, asli ibu tegus tepuku, kesal gitu. Pasia api osok, parera omong api pagawean, jemedut tepuku judul, api osok, kecil berarti sarua. Karena kita umat manusia, teluput tina dong. Komo dosa awewe, gede-gede rado sate kasa kasa sama tak aku bu ya. Ya Allah da benten ibu nuju bobogohan kene nuju bogoh kene mah jaim manja itu biasa bade bobo ge boro-boro aya pataseaeun ikeur bogoh mah hayang ikut ke di plastikan. Era kusalaki hayang iih ditahan. Ayeuna mah geus eueuh kasopanan liwat tarupun salaki pet. Rek nyuk ke mani brot. Salaki na tengah hulang we kieu nyir cenah teh kenal pot bitu. Bu, ibu, makana punten Pak Salim, abdi ayeuna nu keur ngacaprak, keur bae lah ngacaprak oge. Da abdi mah teu rugi, da engke ku Pak Salim abdi mah balik bakal di barokahan. Sok nyanya huanan ke heula. Tutup mah teh moal dibayar. Tutup mah teh moal dibayar. Kumaha Pak Salim wae? Da mah ulah jadi pikiran urang. Pak Salim ge jalmi eling ieu. Eling teu Pak Salim. Pak Salim cek jemaah mah eling. Teh abdi mah ke heula nangtukeun eling teu na kumaha engke mere gede jeung leutik. Mun mere gede berarti Pak Salim teh. Sok atuh bantuan. Mun mere leutik berarti henteu. Gede. Kana ngajar teh sopan nyebut eling. Bu, ibu, pernah abdi tersakiti ku suami dan merasakan cek nyeri hati teh. Sedangkan wanita itu pun tanpa pegawaian awewe jeung lalaki beda.
Mohon bu. Sok, na rumah tangga ecek nolo bakmi gawe lalaki awewe. Awewe. Nu nyangu. Awewe. Kompak, mumpung ayah, nu gegero. Awewe. Nu masak. Awewe. Nu ngepel. Awewe. Nu istrika. Awewe. Nu ngasu muda. Awewe. Nu nyusuan muda. Awewe. Budak cerit jadi ais naku. Awewe. Nu samping. Banyak ilung dibelitkan kada punu. Yo, akan ngemut. Abah teh tengah ngemut kudu dua hidup mau beli tanpa beban. Baca dina kitab kudu lijen, bapak. Lu kudu gegero, lu kudu masak, lu kudu ngepel, lu kudu istina. Bukan istri, tapi suami. Tuh, kan tanggung jawab. Awewe mah hiji tanggung jawab nari kasalaki turut, kumut, taat. Cek salaki nyangu, nyangu. Masak, masak. Terus lagi gegero. Aduh, bu, tapi awas bapak, jangan menyepelekan seorang perempuan, jangan menyepelekan seorang pemajikan, karena kegagahan wanita tidak akan sanggup dikalahkan dengan kegagahan lelaki. Bukti si bapak tukang kamera, awak badak bisa hamil mantu. So, iya, bapak Ahmad Gojali golongan jalminin tuh. Duit 50 juta tapi kudu hamil heula bisa lemah. Tapi punten pah tingali istri-istri urang dieu, bojo bapa di antawisna, awakna megang garing ipis hideung hirup deui. Boro-boro hamil 4 minggu 8 bulan bisaeun, tapi sabalikna bapa tong boro-boro hamil 8 bulan 2 minggu ge moal bisa. Betul, Bu? Mataku jadilah suami setia. Iya. Teu lain enteng atuh ceu hamil teh. Sabara bulan ibu hamil? Salapan bulan, salaki ibu kuat, salaki ibu gagah, bisa mengul pare sakarung, geus cangkeul mah tatakna diturunkeun dieuncangkeun, ibu salapan bulan hamil, pernah dipihapekeun ka salaki? Pernah henteu? Supaya cek ibu teh kagok rek ka pasar yeuh mihapekeun lah. Ka mana-mana ge dibau. Ka pasar dibawa ka pangajian. Dibawa. Apa ka kebon? Dibawa. Tawa, awas pak. Salapan bulan tingali budak di jeropan tuangan ibu, beki ngaletikan, beki ngabadagan. Nah agengan pak, geus cangkeuleun pamajikan teh. Komo geus salapan bulan mangantos ecek kana waktu lahiran meni asa kesel. Budak tiluar geus totojer wae di jero, geus totojer hayang kaluar. Bapa na tiluar maksa wae totojer hayang ka jero. Untung teu perawis oge. Salam ibu. Ataya. Punten pak tingali papah bojo bapak. Pamajikan akang keur hamil 8 bulan asli teu puguh bentuk. Mecorek sare kabingungan sok mata kudu nya. Nu aya mah usapan pamajikan teh keur hamil teh. Ya bapak kudu kumaha atuh sare teh dibawa nangkara cangkeng panas cangkeul. Dibawa nyanggigir sieun bae dibawa nangkung sieun bintu. Rajin pamajikan keur hamil 8 bulan teh tapakuran. Ieu teh pamajikan atawa odong-odong. Aslina daca, awewe nu keur hamil lamun 8 bulan sarena nangkuban kalah jiga odong-odong jujur laeutan. Daca, ari boten antel kana kasur ari tarang jeung suku ngangkang eta sami mah. Aya unggul. Kapadung geus suku na ku salaki da muter jiga gansing. Cok. Suami nu setia akan wajicingan ningali pamajikan bisi bahaya kalebet ka pasalim 4 kali bojona melahirkan berarti teu aya kakapok sanajan nyeri da gaduh suami setia nuju pecah ketuban bu sa mulia dicana ku pasalim ka bidan teu dibawa ka rumah makan datang ka bidan sok ibu mulia naik kana rangang nyamuhun bu bidan da kana kenteng maluhur teuing tarik napasnya pasti da tarik tamang mah agustusan hujur. Akang sakuma gagah milu babantu ka pamajikan nu keur ngeuhejeun rek ka juru moal mata kaluar budak koneng mah aya. Ibu mengikuti anjuran cek bilang hojongkeun. Tarik napas, hojongkeun deui. Aduh mun bilang geus teu kieu wayahna budak teh kaluar sakali deui hojongkeun. Tapi rambut mah geus katingali padahal rambut inungna keneh kitu.
tapi suami nu setia duh niupan kana tarang istri sing tarik atuh ah tong tarik teuing atuh kunaon bau. Begitu budak lahir ke alam dunia akang awas bisi ngajuru deui pamajikan duwat minta hampura sasatuan akang mah moal bisa kitu maaf pura apa ngajuru teh pasti nyeri kata ketiga menikah syukur kitu atuh datu sa imang budak nu kaluar teh 3 kilo ari nu asup mah 3 on nitipkeun Kangjeng Nabi mah awewe teu nitipkeun lalaki. Berarti mulia kene awewe daripada lalaki. Hidup awewe. Tepuk tangan untuk awewe. Tilu eceuk nu teu bisa dipigawe ku lalaki teh ngalahir. Opat nyusu. Oh, sok salaki jeung nyusuan budak. Sok Neng Andin bade ka mana? Ibu tos gaduh putra rumah tangga ibu apakah namahan kariweuh murangan kariweuh namahan jujur ce ibu geus boga budak dina rumah tangga namahan ka susah murangan ka susah namahan ka cape murangan ka cape sok Kang tingali bojo bapa tidak pernah tibra sare mun boga budak orok mun bu bade geru saha bisa ngarerepeh ibu lain bapa maka bapak makal ngamak tah budak cerik nyarin susuan susu budak teh budak geserehe bapak nage milu gogoakan untuk apa yang orok jambri gogoakan mereka kena poting salah kia cek oah becek imu temoran imu temi si kalang abu nyelum kan kata tah garing bapak tong gogoakan sampel kenwe kadia sebelah deh ngamur sok maras mangan jeung budak sabeulah ku bapana sabeulah ku budakna tapi ka ulah susu teh offset cok makana awas bapak jangan pernah menyakiti seorang istri jangan pernah menyakiti seorang perempuan Nabi Muhammad nyontohan panggilan ka bojo dengan penuh kemesraan dan kemanjaan ya humaira wahai bunga mawarku wahai bojoku wahai bidadariku yang wajahnya putih kemerah-merahan pernah ibu dipanggil gitu salah tiga mikir heula teman manya ya humaira ai sukuna jebran macamaran cek salah kina teh ya humaira wahai bunga jawer kotoku bu panggilan teh sesuai ke nih ujung saldo iya mah panggilan papi mami hari pagawean ngalah jengkol tuh mun ustad pantes abi umi parena sok setel nyetel gitu papa mama papi mami api ami sok ayo menyebut bunda berarti salakina panda weh kamama neng manggil sing sopan assalamualaikum mama mun bari pamitan teh assalamualaikum papa ieu mah ka inung nyokap panggil kita bapak na bokap kerajo wana wakat bu ibu makanan Nabi Muhammad pun dan bapak nitip ke kawasiat dan mari wafat sanes sholat kumpul sanes umat kumpul kebanggaan ke urang sadayana nu jadi awewe Nabi Muhammad bade wafat An-Nisa nitip awewe hidup matak pak tuh boro-boro Kangjeng Nabi negara Indonesia ge punya agenda sangkutan teh lain jeung bapak anger we jeung ibu-ibu aya hari Kartini eueuh hari Kartono aya Dharma wanita teu aya Dharma pria ngaran pria mah aya na ge di pintu WC
juga jogera ka SPBU neangan toilet. Jadi aya ngajeblak toilet pria, toilet wanita. Berarti lalaki mah aya nake diwe. Tilu jo. Hadis Nabi berkata, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Surga ada di bawah telapak kaki. Tidak, Bapak diceritakan di dalam Taurat Injil Zabur Al-Qur'an, surga di atas kepala Bapak ke ayah. Hidup awewe hidup. Makanya punten Bapak jangan dibiarkan tersakiti. Bapak sukses usaha, Bapak sukses dalam kerja, itu karena terselip doa dari sang istri. Yes. Singtari. Yes. Acungkeun peureupna. Yes. Setiap nyebut yes acungkeun peureup, mun tidak acungkeun berarti bau karetna. Sakai deui. Yes. Jo. Ibu gaduh caroge sok ka sawah. Kade bapak lamun teu boga penghasilan teh ulah nyalakeun ka bojo. Ceu ayeuna salaki teu boga hasil teu beubeurangan. Sarua ceu getong 100% nyalakeun ka suami sabab ayeuna ibu dalam kerja suami ibadah, ibu oge init salaki ka sawah teh kudu sarua ibadah, amparkeun sajadah ngadunga salat Duha dua rakaat. Sok tara. Milu OTW. Salaki init milu init jeung tatangga arium. Arudunan nyeureun seblak. Salaki reka sawah teh kocok tinggalikeun bari ceurikan. Hampura bapak. Geuning geus 20 taun urang teh rumah tangga asa eueuh ka barokah. Bapak geus 20 taun aya we bubur di sawah batur urang mah teu boga sakota-kota kaca. Gusti hampura abdi nu jadi pamajikan salaki. Salaki abdi ditata di geus init ka sawah ti imah make duduk ku ibu tutuhun tu koneng suku jebrang teu wong hideung. Mangul naon ceuk? Mangul doran da paculna mah ditukang. Mun dipangul mah gagang. Ya Allah, abdi bade kat salat tu ayeuna mah dua rakaat. Moal uncang incing kuna kinit ka imah tatangga. Gusti abdi bade tobat bari nyukuri nikmati ayeuna anu naon dipasikeun ku Gusti. Eceu ngamparkeun sajadah ka sudu. Salat duha dua rakaat tuluy ngangkatkeun pandangan, ngabayangkeun ku mata batin eceu salaki nu keur ngulang-ngulangkeun pacul di sawah. Ya Allah, Allahumma in kana rizqi fis-sama'i fa'anzilhu. Lamun salaki abdi nu keur macul di sawah, rezekina di luhur langit keneh turunkeun ya Allah. Barokah ibu ngadua diijabah doa ku Allah, salaki ngadang-ngadang katingan kalapa. Wah, ieu kana pinarti pahari suh ya Allah. Lamun salaki abdi rezekina di jero tanah keneh kaluarkeun ya Allah, belut nu kaluar sareng lain orang. Bu, ibu, kata kade nitip akang istri, mumule istri manja jangan sampai tersakit. Tazam tazam kata katamu, seram seram perbuatanmu, tak tahan mata dan telinga. Awas bapak, permasalahan dalam rumah tangga lamun sarwana mual musnah. Rumah tangga masalah sarwana bakal ayeuna bertambah. Betul bu? Kuna mah akang teh ngupahan ka pamajikan. Ulah menta dihampura mah. Sangu teu asak teh salah bapak. Kunaon pangna teu asak gasna seep. Kunaon pangna gasna seep kartos jang mesena teu aya da bapak teu masihan ka mama. Tah, yakin dina masalah rumah tangga lamun teu sarwana tidak akan bertambah, justru akan musnah. Ieu pamajikan ceuri ngagonggeui kunaon sayur asin teh sing seringan poleh kokna. Teu wajar aya pasien seutih mah ceu. Da abdi ge osok kamari ge tilu poe abdi ku salaki teu ditanya-tanya. Nah, capek. Abdi harus tuh nemalan, ari ateh kunaon ka mamah baeud wae, hayang kopi tok.
Hoyong nenen, mung. Sok atuh da mama teh nyeri hate keur cape balik ngaji jauh-jauh datang ka imah salaki jam 2. Kunaon aa teh? Celop, celop. Mama tas di mana? Uy, naos? Bohong. Kunaon pangabohong? Manya dina mobil eueuh berkat ta. Pasalin nusok nyem pasea teh. Lain abdi-abdi teuing panitia. Balik tidak tahu nyempi pasien jeng salaki pasien. Di mana ceramah si Ali bohong biasanya besok ayam beras ayam ayam yuk. Mau tak pun dan Mas Alim daripada abi ente jeng salaki pasien mending ribut ayam dengan Mas Alim. Cok, cok, sok dah rumah tangga ke sekolah dia manja sami Mas Alim oke. Sarang ibu Lia cinta matos teu aya bu. Memang neng rumah tangga ayam bahagia mah kudu ayam modal mawaddah cinta nu kadua warohmah hanya cinta mah karalila kunaon teu lami cinta kunaon bogoh teu lila sabab bogoh jeung cinta mah ibu sok kena kuseep lain setan da moal aya cinta nu didahar setan teu ngacaprak lain salah wae kaliru eceut teh aya salah wae mah mutlak teu bener. Kaliru kesalahan itu dimaksud. Sanajan ibu gaduh putra dua, tilu, opat, seueur bade sakedik. Tapi apa yang mendambakan seorang ibu rama, orang tua, anak hayang jadi budak anu soleh. Da ayeuna pasalin ngempelkeun urang dieu teh. Lain ku pedah seueur dunyana, ku pedah hayang doa sugan jeung sugan nu hadir diijabah doana supaya putrana sarol. Apabila anak manusia telah pergi ke alam baka, tutup sudah semua amalnya. Ibu geus maot, moal bisa tobat, moal bisa balik deui ka alam dunia, moal bisa ibadah deui di alam barja, moal bisa ngaji deui di alam barja. Di alam barja bukan tempat ibadah, tapi tempat turun rahmati Allah nu maha nu maha murah. Apa ibu anu bakal ngocor? Yang pertama sedekah bantuan, yang kedua ilmu yang berguna, berguna untuk sesamanya, yang ketiga doa anak yang soleh. Ibu tapi budak moal soleh, bapak budak moal solihah, lamun budak teu dididik ku agama, makana punten teu cegaduh putra sok tah. Jadi ayam madrasah, pesantren, PAUD, ayah putra ibu nu di pesantren, bagus tuh. Ustad di dia terus ngantun ke di payun. Budak ibu mungkin nu bakal jadi penerusna di pesantren dan budak bakal jadi kiai. Tunggu ke amin dan can di pesantren ke. Insya ibu di dia seueur kiai urang butuh ku ilmu agami jam nyampurna ke ibadah ditampi ku Gusti teh kudu make ilmu budak bisa maca Al-Qur'an alhamdulillah ulah nyewer budak tu sawel kiai nu mapatahan budak bisa maca Al-Qur'an tong karolet jeung kaajengan teh lamun ibu bageur ka kiai lamun ibu cinta ka kiai sami jeung cinta ka Kanjeng Nabi da Nabi ngawariskeun ulama ngawariskeun kiai sataun sakali mah moal rugi kiai teh bere sarung BHS hitung-hitung buruh ngawuruk budak. Iya mak kiai teh diantuk nasib nate sarung nate eta deui buruh tinu maot jaba. Buruh tinu maot ngurus janajah. Dipake nga imaman berjamaah subuh atuh ngajungjurigan. Heeh, ngatak di Pangandaran mah seueur kiai jujur. Oh, ieu teh cenah kiai nyebut jurig. Ibu, antibu auladakum hubbillah, budak didik sia cinta ka Allah, ubi nabikum sia cinta ka Nabi, hubil Quran sia cinta Al-Quran. Tidak akan anak cinta kepada Allah, kepada Nabi kan Al-Quran. Lamun budakna teu diasupkeun ka pendidikan agama. Ibu gaduh budak di pesantren betah, syukuri alhamdulillah. Semangat kenjang gering saeutik mah wayahna. Ieu mah budak di pesantren keun, diteang deui kan pesantren moyok deui, tong pesantren deui kalah buduk mah naon. Kahade cun abdi ge bisa kieu-kieu ladang buduk. Sok ustad-ustad dijadi kiai pasti di pesantrenna ngalaman buduk. Matak sami di mana-mana oge santrina buduk da ustadna ge bu bunga teu ustadna. Eta grup anu tengah mah kudu rukiah cun. Atuh da ka kiai geus nyebut curik tadi ge. Eta ka pasalik nyebut teu eling teh. Eta ayeuna ka ustad
kuah di dia makan redan. Sama patut nabi makan anak, cak abdi mah ayah kaki ayah nyebut juri. Tak usah nyebut bulu. Abdi mah sih gak bawa ke dia. Jemaah aredan abdi balik ke bawah ge. Geber. Ibu, alaya, makan apunten, ecek kewajiban orang tua terhadap anak, kewajiban ibu jeung bapak kanu jadi putra supaya menjadi dambaan keluarga, nganterkeun salamat dunia jeung akhirat, didiku pendidikan agama. Sok neng singgah sama Al-Qur'an, engke mama lamun sakara teh ku neng bacakeun Al-Qur'an tong ku kiai tong ku tatangga. Buka budak tilu, Pak Salim sabariji? Bayang tos pinuku ilmu agama apal syahadat makna tina syahadat ulangan cukupku dibaca itu ashadu an la ilaha wa ashadu anna muhammad rasul. Tapi tina kalimat syahadat anak sing bisa malik nanya kadirina syahadat menyiptakan kurang syahadat menghirupkan kurang syahadat mengakitukiakan kurang iwa tidak kagungan gusti munges ma'rifat na kuat syahadat na kuat ma'rifat na akurat yakin bakal kuat iman kuat akidah dengan berkalimah thayyibah modal na la ilaha illallah. Kabayang atuh Pak Salim nuju sakarat lain ngadoakeun kudu maot ayeuna ece nuju engkak-engkak kana kabeh ge bakal maraot ece bade maot bade mah bade maot umu mama tuh songot iung bodas kantun murep kieu Gusti? Ya. Cok? Ya. Oh, cok? Ya. Ayo, orang dia nubung har sombong. Ayo. Nubung har sombong, ayo. Ayo. Orang dia nubung har koret, ayo. Ayo. Awas lah, numis tinggi tong karoret. Sok, nubarukan dunia, tong baralaga. Boga kongkor ma'aludar tiayena. Jual, jual. Bikun kaki ya inu kenyan pesantren. Sodakokeun ami mocor pahala tapi kan ka alam barjah jang naon ibu kongkorong ayeuna dipake isuk maot sarati nu atuh mangkongkorong teu tuluy kawin deui pas kawinna kongkorong teu baru dikawin banget di dina grup WA pertemanan yang menyakitkan jeung cok cok ya make nakena boga gulang ti rusiki ini ngajin hayu ge garo api-api alatun boga kongkorong diamaikun boga ari hayu we sasalaman pun dan ecer nu boga motor ninja tong balaga ibu nu boga imah gedong tong sombong geus ngawat mah urang teh boro-boro cicing di imah gedong anger cicing dina jerotan dibalikeun deui ku Allah asal urang diciptakeun dina naon dina taneuh mata kula salah engke ge bakal balik ka imah da engke mah hirup teh ari imah rek di kamana ngalian saya tamari nyumpul doin jangkrik tukang naga seri cok cok araya ibu ayah buaya buaya sok neng sing biasa maca Al-Qur'an pantes meureun eceuk urang teh logreg ibu nuju sakarat budak ngariung bari maca Al-Qur'an Yasin wal Qur'anil Hakim tabarakalladzi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir anak nu macana nu mungsunal kinan la ilaha illallah muhammadur rasulullah ibu teu sia-sia saep dunia saep harta belan anyu hutang geuni anak eceur nuju ngalepaskeun nyawa terakhir dialantarkeun ku kasolehan budak ibu dialantarkeun ku kasolehan anak bapa tapi lamun ibu jeung bapa ngabanggakeun anak dengan harta dan dunia bukan karena agama budak jadi tentara ibu sakarat lain pangmacakeun Al-Qur'an kalah mawa pistol teu bisa maca Qur'an budak kalah manggil tatangga saudara-saudara bapa abdi ke sakarat pangmacakeun Qur'an mun teu pangmacakeun Qur'an dibedil hiji-hiji ibu ibu tapi ibu nyontohan ke anakku kalimah la ilaha illallah ibu nuju sakarat bapak tuturkan la ilaha illallah
bijak ninggalkan dunia diantarkan ku anak anu sor. Awas ibu tong boga imah gede-gede teh. Jung salaki ke badami ubah orang yang imah tilu tingkat yuk. Lu ai pas tamat teh maot ocut di heula da capek ngeul anu digawe jeung imah atuh salakina anu atuh kami deui bulan madu di imah anyar. Cok tak maning seueurkeun sodagoh jari kami selamat di alam bar ulah tinggalan salat kami menang rahmat lobakeun maca selawat kami menang safa jurungkeun salaki beuh barokah ka anak ka incu ka putu ka keluarga sina salat berjamaah. Dimas, mumpung salaki ibu hir, boro-boro nu hirup kudu ka masjid. Sing era kudu maot, nu maot oge anger akhirna sok dibawa ka makam. Ceuk akhirna. Pira ku digoleurkeun terus di masjid. Ceuk. Ceuk. Kada emut kewajiban mendidik anak bukan 100% ayeuna dipercayakeun ka guruna tapi 100% kewajiban mendidik anak adalah indung jeung bapana. Sok neng sing pinter maca Quran da ayeuna mah tos gampil ieu aya Iqra abdi mah baheula taun 78 ieu 79 80 ngaheja bari ngaharupan damar cempor irung haridung atuh kumpul damar bari ngaheja be jabar pasin jr sia jabar ya bapa sia kalau mah kitu ka PS ku da PS nu ali PS ku sin jabar sa he jabar ha kudu usaha bari salatnya berjamaah ibu semangat padahal mah baheula mah cenah aya mukena langka keneh ku samping ditalikeun kana gado beres salatnya lain ditilu panjarin bebangkongan jeung bapak urang teh bebenyeng-benyeng oh aya na mah atuh ari masjid aya na mah kamegah-megah ari leungeusian pamegah-megah aya HP sul aya HP elit aya na mah ari ngaji sulit ari kana ilmu TikTok banyak yang hafal ari kana ilmu tajwid banyak yang gagal aya mah ceuk da geus aya naon teh ya HP ulah motrek HP ulah maruli HP mangga silakan HP mah teu doraka HP mah teu salah nu goreng nu doraka lain HP mah tapi jelema nu ngagunakeun HP lain nana da eueuh HP nu merek nana garaul lain mah tuh nini aki-aki ge baroga naon HP barogaan grup aya nu mah ceuk Roni rombongan nini aya grup Rocky rombongan aki Bu, ibu, mata awas ka budak tong ngabingungkeun budak, ka anak tong nyalahkeun anak. Naon sababna Bu? Kalau kita nyalahkan 100% ka anak, tapi urang teu introspeksi diri, buat teuing eta teh kasalahan indung jeung bapa. Ari budak molotot sok dipolototan deui, siap molototan ka indung teu sopan. Ngamareun aceh budak keur leutik sok dipolototan. Batur mah ngeyong-ngeyong budak teh, la ilaha illallah. Ieu mah ba nyaru asun anak di kolokot itu waaah betul sok ayah nung hitung kamu dah giliran anak molotot kainung nanti molotot aku kukul coti lolotik ngejarkan molotot siapa cara jadi anak teh tong ngabingungkan kainung teh mana emang musingkan nyamurin kecil tiwok orang musingkan jangan bingungkan budak bukan ke budak kecil tapi tadi aku bernyong-nyong budak teh anak tak kalimah sholawat pantas ya mah imam budak eyong-eyong satu-satu ayah tutup pintu dua-dua ibu buka baju tiga-tiga dua jadi satu satu-dua-tiga punya adek baru di TV ini kumapana ping-ping-ping pong-pong-pong ibu buka samping kumap tarik di rongkong anu sae da mancing dana doa ulah gagabah mere ngaran anak teh mangsa aran budak jajak ari eta adina keuli
teken. Mari gagal ini teken. Ini bapak ini ngobrol wancong nih, keren. Mada hapus nak gocong. Istri kamu Siti Sahid. Sana mi Siti Maesar. Adik apa nasan menjadi Siti Maesirah. Mange nabunan sana mi lah kudil kopi din. Betul. Apa cahaya mati timangsa ke usum kopi jadi budak teh udin kopi din adik etak adila ojak jaga jarak adik etak nubungsu yati bansos swati istri yang ngositi aja gaya mang etak budak mau dikasih namina sa Irfan gaya oh kena inungna irni bapana topan jadi Irfan malah pun bapana bapana abas inungna kokong kebayangnya lamun bapana tata inungna ai anaknya jadi ai sedak majikan itu atuh budak ibu namina pawaj ari pawaj teh kebahagiaan setiap budak dipanggil ku batur ku inungna ku nyirina pawaj pawaj kebahagiaan mungkin turun ti Allah dibikeun ka budak tak sing sae mami teh Febri mau hartina pada bulan Februari hari kita bulan April, April ya ni hari kita bulan Maret, ngeri amin, saya aja kewajiban orang tua ke putra pasihan, ayina didikan ku agama tilu wa yutibu min halalin anak berilah makanan anu halal doakan mudah-mudahan putra sadayana bapak salim sarang ibu lia singgatan murang kali anu saroleh sadayana awas tong wakat cengkat kecekeh lah cantamat ngadua tu jurig bagus cengkat kecekeh gak curiga jurig balamun ayina bade doa sok siena jadi memang pret balik kita yun ibu matamat dalam ngadoa sok pada seorang teh ilmu manfaat barokah. Doakeun mudah-mudahan pengorbanan Pak Salim sareng Ibu Lia yakin dinaungi ayeuna teu aya ibu joget-jogedan teu aya dangdutan melainkan kesyukuran hitanan ku pangaosan. Sodakoh diayakeun, pangaosan diayakeun, silaturahmi urang ayeuna nuju insyaallah berkah kamu ibu kadang wargi kamu Bapak Salim sakumaha wargi barokah silaturahmi bakal panjang umur deet rezeki. Ngan syarat tujuan Pak Salim sareng Ibu, tujuan Ibu jeung Bapak ti bumi angkat ka dieu tong karena hayang diburuhan kudu karena naon tiba-tiba amal dotillah kudu karena Gusti Allah insyaallah kamu tujuan kita karena Allah pasaufa nutihi ajron adima Allah akan memberikan pahala yang berlipat ganda sakitu nu kapihatur hatur nuhun ka MC ka para ulama ka para kiai ka para juama ka aparatur pemerintah Pak RT wa Pak RW Bapak Kadus sadayana jamaah anu hadir mudah-mudahan ibu syariatna ku Bapak Salim urang dikumpulkeun hakikatna ku Gusti Allah urang diangkatkeun ka dieu dikumpulkeun mudah-mudahan urang sing dikumpulkeun ku Allah jaga dugikeun ka surga amin tong wae ka arangkat geus kenal ku geuningnya jurig mah geus baralik ku carang katuh tong wae mah nu can ngadoa balik teu beda jeung murid nusok balik tiheula majur murid jadi lamun aya ibu-ibu balik tiheula eta teh ngaranna murid ningat eta teh ceuk ibu-ibu mah nya jurig geus budak cipojeuh jalan ceuri meuli kupati abonan pupujeuh pamiwaruli ulah ngupat ka abonan saestu hoyong dipanjangan waktuna tos teh nyekapan keuna ku paribahasa si kabayan meuli kina teh cicing meuli untung sisi pasar mun ngaji ngalila teuing ieu beuteung geus abdi mah teu ngajawab kitu nu ngajawab lepanan kitu abdi nyebut gelo ka abdi abdi nyebut juri ka kiai abdi nyebut guru ka ustad keringa ka geuning lalapareun abdi ngacaprak kitu teh eta teh pindah lapar ibu ketuangan urang dia naon jagong bea samu samu senes beas senes ngan peda samu nu dituang ku ibu asalna tina tina piring kecil tina piring manya nyemotan remeh tina beas masuk ibu taruang tina piring ulah pupuje teu kenging tuang mana korsi tuang mana sama manya bujur bada greging saya tina piring ari si ucu ari samu nu maletakeun na korsi asa teu kaharti di mana-mana dek nu kitu mah sorak. Sorak da eueuh hayang muliwat dari kongkorongo ka ieu teh. Tak eta mah sorak ngan sorana sorak. Sorak abdi. Papan abdi nu kongkorongo. Ari aja beuki aredan kieu. Abdi disebut ayam. Tadi disebut gelo. Dek ka mana mah ieu
jemaah pun di rukia. Pun tadi rukia diinfus bawa ke rumah sakit. Buah kali ki mesari parapatan. Mun ibu bapak ngaku cinta ka Nabi, sing ngalobakeun maca Al-Qur'an jeung maca shalawatan. Aminan. Amin. Buah kali ki mesari parapatan. Mun pas salim ngaku cinta ka abdi, sing daek ngaberkatan. Amin. Alhamdulillah. Salim hatur nuhun kepada ibu bapak semua yang telah memberikan dukungan. Sama pas salim kitu, abdi uih ngaos di mana wae dina mobil sok aya tuangeun nu di karedusan. Punten Mas Salim, iya manu atos. Cenah Mas Salim teu acan ulah seueur emutan. Sok kana atos nurutan. Abdi ngahaja ngobrol kitu supaya aya persiapan. Bisa aya dahareun nu encan di kardusan. Sabab jalmi mah sok kana ku kapohoan, mata kudu saling emutan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Ibu angkat ibu mika dia sing dihapunten dosanya. Amin. Ibu uiti dia mudah-mudahan sing keng ilmu mangkat. Amin. Abdi oge bari teras langsung angkat deui eceuk ka sanditen enjing masih aya kene jadwal di daerah Bandung. Geus teu naroskeun oge. Ayeuna ge kedah nama di Sumedang. Kunaon teu ka Sumedang da eueuh nu monang. Abdi kan dia sereng pun anak, tadi nunjuk teh, nanti pun anak lupa ageng. Nah, terus kedua putra hiji, jantan abdi teh terus incuan hiji. Pinuati sadayana putra putu abdi sing saroleh. Ayeuna pun anak anu istri, anu bungsu nuju dirawat di rumah sakit di klinik Manunjaya di MMC. Mudah-mudahan engal disehatkan di Allah. Karasa nuju mondok di pondok pesantren Miftahul Huda. Pun lanceuk tengiring angkat, suami tercinta tengiring mendampingi, margi anjeuna nuju melayani para tamu-tamu Allah, para tamu-tamu Rasulullah menuju ngalaksanakeun ibadah umroh di tanah suci Mekah. Doa mudah-mudahan sehat, jamaahna sararehat, ibadah umrohna makbul di kampiku Allah Subhanahu wa taala. Sakitu nu kapihatur, hadanallahu wa iyyakum ajma'in, wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.